atuh tamu mana? Boleh. Mangga kalebet. Nya teh saha Nya aya tamu. Nyambut teh. Ngomong. Mun nya wargi keneh teh mah sanes batur. Wargi itu? Wargi keneh itu wargi keneh urang. Emang ngira di kotekna? Hah? Atos lami cuman nembe nyase. Kemudian nemberina. Sana ka jero atuh. Masuk ka dulu. Besok. Bah itu. Kade kalebet. Siap. Alah, saya. Sami apa? Alhamdulillah. Aduh. Ieu teh wargi keneh. Eta. Bener. Kumaha di jalan? Alhamdulillah lancarnya. Ada macet sekali. Nah. Mak salam merenya ka pamirsa. Oh, ini pemirsa bisa ngantosan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampes. Kuring. Salah ku host itu penginternya. Nyos magang kalau urusan. Di YouTube channelna Gentra Pasunda. Dina segmen teh Kang? Carita. Pamirsa teh teterangan saha itu? Oh, Teh can nepangkeun ieu mah. iya bener atuh dah kumaha deui. Sim kuring kalian hanya sim kuring tepangkeun nami sim kuring Andri. Rupina Andri Permana. Tadi sarangan alhamdulillah aku sarangkeun teh. Ricky di solder. Mau ada. Alhamdulillah kalau kapan tamu tiga terapas Sundan eta aduh alhamdulillah bisanya Kang. Wargi keneh ieu teh. Wargi keneh di pas kawirun. Pas duluan teh naon Kang? Pasukan Awi Karuhun. Oh. Jadi enggak salah kita atuh nih pamirsa teh. Sateuacan nepangkeun ieu ka pamirsa tong hilap di like, comment and subscribe. Tong hilap oge di share-nya. Di share oge nya. Mangga Kang. Tepangkeun terang wastana. Abdi Erpananda Febrian nya anu Disebatna. simpel nama Ipeh. Jauh beningan. Tetangga abi mah istri nami Ipeh teh. Ya. Mun di pas kawin Kang. Nya coba sawirun. Pas kawin teh naon sih Kang artinya teh? Pasukan Awi Karuhun. Nah, sateuacan kurang kanu carita aing Mohon antosan ieu nu salajeng ieu lah. antosan. Tepang di nya pamirsa sareng singkuring ya sareng sepakan. Mohon. Ayeuna mun langsung lebet bae kanu caritaan kumaha ieu teh? Ya, kan ngenaan di channel YouTube Naga Trapasunan. Nuhun. Kita podcast teh ngenaan segmen di cerita aheng. Teh janten pengalaman anu mistis geuningan. Ya. Seperti Di guar di dieu dicaritakeun sadayana. seperti manggihan jurig atau anu kumaha Kang nu muringkak lah pokoknya horor ya pokoknya mah. Lain horor ieu mah tapi nanti gitu. Cik mah yang apal. Mangga tiasa dikawitan wae Mang Ipeh. Janten kumaha? Aya si abi kawitna di Kajantenan 2018. Waktu abi memang sarang rerencangan memang menuju aktif-aktifna pendakian. Hiking gitu maksudnya. Nyata hiking. Kapungkur teh abi teh ka Gunung Cikuray, ka Garut. Mohon. Ka Garut ka Gunung Cikuray teh pia pemancar. Mohon Tadi nate abi teh bade duaan sareng rerencangan. Duaan kan biasa mah ka gunung masuk lobana tuh Kang meureun. Mohon ada ai abi mah kadang nyalira solo hiking lah. Ai kasebat sareur pendaki nu Soranganan mah nya kan. Cerita ranganan teh Kadang solo hiking, kadang duaan. Abi mah tara seueuran sih. uyuhannya Kang dinya. Paling seueuran ge 5-an, 4-an. Tah pami waktu saya teh abi teh diantos-antos nya. Sahana teh. Rencangan abi teh. Nah ieu teh ngawaler wae cek bade angkat ngadaki teh. Janten moal. Pas ngawaler dina telepon teh. Kena kabogohna teh hoyong ngiring. Kabogona si rencangan akang teh. Ya cenah. Hoyong ngiring keke cuman nuju halang-halangan. Alah, eta Nya nuju ieu, nuju head lah. istri mah geuningan terang Kang Ari Nya kan ai kaseueuran. Ai kaseueuran makan saur pendaki nu sanes cenah ai nuju halangan makan tekengeng Muhunnya cenah
paribasa nya Oh cekeng kan? nya cenah paribasa eta teh terus kumaha Mang Ipeh nya ai si istrina teh keukeuh hoyong ngiring keukeuh wae nya bismillah we atuh cek abi teh sugan we teh aya nanaon Ya. ulah sompral we. mohon Eta teh dinten naon sih Kang? Eta teh dinten Kemis abi teh Waktu malaman Jumaah pisan meureun. malam Jumat pemirsa aduh da eta teh nuju libur damel ongko Oh, kalau di sana tetehnya. Karasannya memang acara tahu bulat pami ayeuna mah Alah, dadakan Oh. leres Panya teh naon tahu bulat. Panya teh event tahu bulat. tah udah papunten pemirsa aduh hari abi teh nya tos lah packing tos siap sadayana janjian abi teh di terminal Guntur mohon atas aya rencangan anu ngajemput di ditu ge anu mobil dugi ka terminal Guntur teh tabuh 12 siang Di terus beres terus nyampe lokasi maksud nanti gitu. Can, Oh, Tacan, oke nih. nyampe ke lokasi Oh. dirinya teh ngebut tuh abi teh sareng rencangannya ada wisi kawangian di trek Oh, gitu. mohon ngebut langsung tabu satu langkung saparapat teh abi dugi di pos pendaftaran bete dirinya ngurus-ngurus lah ieu na we nya mohon awal-awal nama cuaca cerah ngadukung Siang tehnya. rawaseun kamu muncak teh nya tepat di panas soalnya kan aya kabut ya mohon leres Nah, karena Garut ya Kangnya. Oh. eta ciri khasna aduh iya abi yang oh mangga Iya, sabian kayaknya sawios ya teh teh sawios Enggak lah bensin teh mana mir? Sanes komik. Udah ngarana Sawios pom bensin ge. ini masuk sok Ngarana ge ngobrol ieu mah. Ngadongeng gitunya maksudna teh. Tapi Kang eta teh maksudna teh emang jantana tiluan atau napi aya di rencana nu lain. Ente anu rerencangan abi nu ngajemput di terminal Guntur mah eta mah memang anjeunna khusus ieu jasa antar jemput kanggo ka gunung. oh Janten tiasa ka Gunung Papandayan, tiasa ka Garut manggeunian Guntur, tiasa ka Cikuray. Mangejas. Anu kitunya. Aya, aya Kang eta teh aya nu ngangge motor, aya nu ngangge mobil kodolak. Tuh mah ya nya jam hiji kana masih kana jauh teh Bang itu. Ari nepi na di lokasi atau nepi di lokasi pas pisan di gunung eta teh tabu sebelah kan. nya Abi teh nepi ka lokasi ka puncak. Eta Ka nepi puncak pas pisan Jadi lokasi ka bade lebat Tacan, gitu. Tacan. Oh, hiking. jadi pintu start pendakian. mohon Kan leres udah seterang abdinya ieu mah ninggalna TV gitu antara ninggal di video-video lain. Kedah haladap tanya Kangnya KTP Ya. tanapi beli ical ke di Oh, luhur amit-amit, amit nah gitu. Eta namina di pos Simaksi. Oh. Nya bayar Simaksi ongko kan sareng penitipan helm bilih ical. Oh, gitu. Gitu. Sekarang KTP distorkeun heula, sareng nulis nami terus Oh. dijelaskeun kete lumayan ribet geuning pemirsa aduh titik-titik posna. Oh. Janten kan pemancar sareng cara jangkot mah kan segitiga. Jadi titik Oh. bertemu nate di pos 7. mohon Maksudnya segitiga Janten pas sisi-sisi. kena teh bertemu di nyakit kene gitu. oh. Jadi Atas teh jalan ke mana jalan mana papangin nama dirinya we gitu Ya, jeung oh, di mana pos gitu lah 7. hari di eta Tetangga teh nama. teh. sebut ate Eta teh pos. Nah, ke di pos 7 teh ketemu sareng anu ti Kiara Janggot. mohon Aya bi kan anakna pia pemancar tah. ora rawaseun mun Kang nya enggak gabung kenapa Nya ngagabung di pos 7 Masih teh. syukuran. grup-grupnya Iya. Tah. Pami abi mah sering teh nyandak ka ieu ka pia pemancar. Soalnya kan memang pemancar mah seueur rame lah pendaki anu lewat pia pemancar mah dibandingkeun Kiara Janggot Eta atau salah. sareng jalur anu sanesna. Jadi jalur eta nya mah kan janten salah sawios alasan teh rame oge kadinya Nya, teh matak jadi- milih kadinya Supados teu hawatos teuing. gitu nya Ya Gimana? tapi tak teu disangki-sangki geuning anu di list pendaftaran teh geuning sakedi nu Oh. ieu teh. Sareng aya anu TikTok oge. TikTok kumaha maksudna Janten abi mah kirang abi atas. mah kan ngecamp heula di luhur teh. oh mohon Tos dugi ka area camp teh. Biasanya kan di pos 7, pos 8, kadang pos genep anu ngecamp teh. Jadi nya aya peribahasa mah
sami tek lah kita menuju ke puncak kanggo sunrise Summit attack. summit attack. Summit attack teh maksudna Jadi mun ieu mah kumaha nya janten urang teh ngaburu ieu view sunrise matahari terbit. Jadi milarian momen atau Nya, tekan momen, meureun. Mencep bahasa ayeuna mah nya pemirsa anak senja panginten. Baik anak senja mah Oh. sunset nyanakna. Nya eta mah nya sami we meureun Sama beten. nyar layung Kang Oh. meureun namun cuma orang Sunda mah. Tah Eta teh Kang di Nyar puncak layung. kalau santai atau napi kumaha tadi pos atau napi di puncak atau napi di kumaha belah mana nah? di puncak. Di puncak pisan di luhur. Atek mamuhun di top puncakna. Ari tempat campna palihan mana eta di puncak atau napi di belah mana gitu. Kami di gunung-gunung mana-mana oge teu kengeng aya nu di puncak. Soalnya kan bahaya anginna ageung. Nah camp mah Nya jantan kudu minimal rada kahandap sakedik pos 8 pemi alim tebih teuing ka puncak mah. berarti aya parantina meureun Kang nya. Muhun aya Eta, parantina aya camp area. Kedap tah di dieu beuna naros teh pamit posisi Mang Ipeh tah di dinya. Di mana eta na? Ah. Di pos sabaraha? Ai Posisi abi single mah camp meureun. Nya posisi sate Mang Ipeh. acan sareng rerencangan nu duaan eta nu sareng nyana kabogohna Mun kan kantos oge sareng orang Majalaya. Abi teh kapungkur teh di pos 7 ngecamp teh. Sama ngabangun tenda teh, ngabangun tenda Kang. Nya di camp area kan kasiran pos 7 pos 8. Ada puncak teh, taya pos da puncak panjang Gak di luhurnya. nya Terus di luhur. Ai pos terakhir seberapa teh Kang? 8 pos pami pemancar kiara janggot mah saterang Di abdi gunung itu teh. Cikuray. Cikurang Nya. katulahnya Tah Nah, laguna sekarang abdi teh rada was-was teh pas ninggal list pendaftaran sakedik. nya Was-wasna kan ai di Cikuray kan paling terkenalnya aheng angker nama di pos di 3. dieu geueuman meureun. di dieu pamiasa Nya. ye Soalna seueur kajantenan harinya teh rahaula we abdi teh. mohon Da tos tebih-tebih di Bandung. nya atuh Tos packing itu ieu masa logistik kan seueur. Menyawe atuh gagal muncak mah. mulai karawas ye rada horor-hororna Kang Andi ye. Abi teh tabu setengah 2 teh lanjut mulai start pendakian gitu. Tabu dua naon eta teh? tabu 2 siang. Soalnya kan ieu nyanakna siang pasti tektok ka malam. Mohon Soalnya kapungkur oge abi teh di tabu 1 dugi-dugi ka camp area teh tabu setengah 10. Allah Aja mah Bang eta. Ya jalurannya apa teh? Mohon. Soalnya kan abi kapungkur ka jalur pihak Kiara Janggot. Pesan atuh tadi jam 1 teh siang ka magriban. Pami iya pami Kiara Janggot di pos 1 sampai ke pos 4 pami teh 8 mah teu malana. Maksudna lana teh kumaha? Jadi ento patiting nanjak trekna. Datar atau napi? Nya. AC we eta mah Oh ya, itu teh gitu Pami. teu curam teuing lamun ieu mah. Iya kan abi kejar waktu ongkohnya. Ya. Abi nyanak pihak pemancar nu rada langsung nanjak. Jadi Sama me benten jalur dengan benten jalur. Motong cuman jalurnya cekat kerja Nya, benten cekat. hujan. Cuman Benten nya hukum nanjak. Medan sebenarnya kan Metana. jeung tadi ge kan rame oge ada pantas atuh malam Jumat atuh dan ningali tipe kemis nanjak lagi. Iya, kan. rasanya aduh Siga nu eueuh libur wae nya pamirsa ieu mah jelema teh. Malam Wah, Jumat. Teh di malam Jumat tataikan gunung aduh pos 1 pos 2 aman. Cuman ya memang disarangan ku hujan ngari rincik ngangejas hujan ge teh sawios Ya. gitu. mah jantena ieu mah seberapa urang teh jadina teh anu nanjak Tiluan. fix Tiluan. jadi rencangan akang jeung kabogona Nya. akang nyalira Nya nyalira. ganjil anjing ganjil Tah aya abi teh Coba belah istri. weh. aya istrian bae naon da kan istrina nuju ieu jualan nya cobi cing aduh rada Kalau itu baik banyak rada penasaran ruas. aduh. Mah puntennya rada riweuh pamirsa Ya. kalaresan host anu pertama mah. Ya, nuju Kang aya Ngelinten kawagannya. Eta sih ieu biasa Pabrik disebut dengan host host. magang. Aduh Kumaha nya? Punten Punten bisa jadi da aya kakirangan ya. Aduh. sok lajeng mepeh Nah, aya abi teh mulai we Nah, aman-aman we di Mohon. pos 1. Pos 2 mah ada cerah, cuman di pos 2 ka pos 3 teh hujan ngari rinci. Waktu sana terus sama maghrib mah tapi tacan sore ya kita. Sore. Sore
Ai abi teh naros lah karena rencangan teh pada istirahat lah moal. Lajeng teh ke pos 2. Uluh sih di Gorodog. Burudug we. Udah kan bisa ka Magriban tadi teh. Gitu teh mata Udah waktu teh kan bisi kawang nyanteing. Aduh puyuhan pemirsanya. Kita nepi ka pos camp mah. Nya tah dugi ka Ka tujuan. pos GMT estimasi nama sampai ke tabu salapan tabu setengah salapan mah dugi wae pami teu seueur istirahat mah Ari akang kita pas nepi jam seberapa di nepi ka ngadeg tendana akang gitu. Di pos camp teh gitu. kalaresan pami abi nu eta mah gagal muncak lah Maksudna Jadi inget jadi abi mogok di perjalanan wih deui halo memang aya kejadian anu nya tidak diinginkan lah masa nanti dari kelak. gagal cenah pemirsa ieu teh. Jadi akang teh setengah hing jalan itu Kang. Balik di ka handap. anu dina pemikiran abi di pos 3 kajantenan Si Tah. kala kajantenan meureun kang nanya istri teh akang meureun kecapean. Matak urang dangukeun heula sih kumaha. nya jantan pas di pos 2 ka pos 3 teh hujan teh rada ngaageungan Halo. tah di pos 3 beuki ngaageungan nya kan posisi lapar ongko Mohon lah. nyantos we lah abi nya kapaksa gitu ngadirikeun tenda darurat nya Ya. salares nama tekenging gitu kan Oh. aing ngadirikeun tenda di trek mah cuman abi milarian nu rada landai kanggo tenda Mohon. abi teh ngadirikeun we sareng rencangan teh masak biasanya taruang heula tah nuju ngararoko sambil nyangantosan hujan raat ya Oh, gitu. rencangan teh nyarios ngadangu suara ngagerem Rencangan saya itu nu istrina teh nepi pamaget. anu pamaget nu pamaget teh ngadangu suara nu ngagerem nya Mana Lah Dirinya teh anjeunna. malam Jumaahnya eta teh nya Kang. di luar gunung Ninggang ngagerem. hujan Abi nanya ke Akang rek kumaha eta kekayan kitu. luka abi Nuka kumaha? abi mah borangan atuh dah Cik, kumaha deui Kang? Aduh, borangan dari dirinya teh da rencangan teh nya jempe we teh nyarios nyarios Ada bili rencangan teh. ieu nya Kang biri Nya. kayak ayo ke kababawa sieun eta nya aya abi mah teu janten masalah gitu nya ai sieuna kan istri anu disandakna Tah, cer mah eta, umpama. nuju Meni bareng. halangan hawatos gitu Ah, bisi kumaha onam nyantos we dirinya teh rencangan teh pembacaan ek hobi di pelong-pelong teh si eta macan naon punya wae teh tadi cek teh macan naon habil positive thinking we meureun zikir selawat naonnya Oh, tapi emang posisinya ku Mang Ipeh teu kadangu eta teh. henteu teu kadang tah begitu telami hujan deraat hobi teh packing ulang deui tenda teh tabu seberapa eta kira-kira? tabu setengah 5-an Setengah 5 nah. setengah 5 sore Sarupna. Nah, ini barang pisan. Aduh. Sarupna nya Kang eta teh. Nya harus sarup. Kuih kan eta tapi na beberes gitu. langsung nanjak bade lajang dilajang deui ka luhur. Dilajangkeun deui ku abi teh. Penyabi teh teteras Ah. dikanapkeun deui gitu. Di pos opat di pos 3 ka pos opatkeun Heeh. didinya mulai seueur lah kejantenan Kela kajantenan no. Itu teh bisi Nah. kajantenan aya akang labuh ke pedapaskeun hujan teh di jalan. Sanes. Tapi aya nu tinggalin kumaha. henteu tah abi teh lanjut we cuman si hate teh ngaganjel ka abi teh aya naon ieu teh arek aya naon Kubur Saya rasaan nya gitu teu nya. puguh rasaan ka abi teh Gila meureunnya. nya ai abi ngareret ka rencangan Nah, teh bade diuihkeun deui karunya cek teh Mohon. kumaha pikir makan istrina keukeuh kitu hoyong muncak ka meureun can pernah aya ka Cikuray mah cenah aya ka gunung anu sejen mah cenah sapertos Artapela ka Mega Mohon. anu Iya, namanya tos gungsi. kaguntur tos gungsi cenah hoyong nyobian cenah kan aya Cikuray mah kan terkenal gitu ku samudra awana Nya eta gimana meta? jadi view pas begitu sunrise teh awan teh siga lautan pisan kan tah eta viewna meureun di ka puncakna Bita teh. jadi keukeuh hoyong ngiring nyantos wah yuk orang lanjut Mohon. lanjut si langit teh si kabut teh memang tos rada ngaipisan jadi si sinar matahari oge rada kasorot oge jadi rada caang teu poek teuing jadinya lanjut selang 15 menit mapah
abi ngadangu Oh, akangan. nya ngadangu dirinya teh paling ge naon dirinya abi berusaha positif thinking nya paling satu satu paling ge atau nadangueun lah saliwat cik teh Bayangnya. Tuh, pemirsa yuk mulai tadi maruringkak abi pemirsa. Aduh, ini sosok ditampil. Rupiahna giniannya, aduh. Abi pemirsa yuk. Rada maruringkak ieu ngadangun. eta ku malam Jumaah Kang Nya malam Jumaah tiluan ditambah ku ganjil teh di leuweung, sarupna deui hujan. Ih, teu kabayang da abi mah. nya ari abi teh pas itu cik teh kita mah tos weh dilapkeun lah sama paling suara saliwat cik teh bisi satonya kan leuweung gitu Buka atawa bisa efek ku capek teh ya. tah kemudian bisa jadi apa deui jarak 3 menit 2 menitan sadaya nggak ganggu maksudna sadaya kumaha kasadaya atawa sadayana katiluanana nya ayana asa kaganggu eta mah soalnya ngadanggu sadayana tarik pisan eta mah kumaha agerem aya abi mikir deui ieu monyet mah mun ngagerem kieu mah mau perasaan can pernah ngadanggu kabar mau di Cikuray nu kapan aku mau anjan leuweung kayak gitu nya jadi mikir-mikir ieu naon teh baturan ge sadayana tos papolong-polong we tos nya satos pemikiran lah terus terang eta teh naon kitu ya gitu naon tapi tetap jempe we tetap positif thinking lah berusahanya pilih kumaha onam gitu lajeng deui perjalanan telami aya tatangkalan gede aya abi teh ninggal ngareret refleks ka luhur naon itu manya jalmi cek teh salik dina itu dinya teh si istri teh nyarios kabawana rencangan abi teh pertama teh eta nepi ka kamar nu ninggal sami abi heula nu ninggal terus abi teh noe ka rencangan teh ngeuh itu naon eta tatangkalan di luhur eta pidana tetangkalan tah Kang di luhur di luhur tetangkalan pisan nya tapi dina positif thinkingna meureun jalmi aya bagong Nya. kan aya Cikuray mah kan aya istilah bagas Eta bagong ganas susuk merusak teh katalah. eta teh Uhun eta teh. dirinya teh meureun cieun jadi naik ka luhur dirinya berusaha positif thinking abi teh caketan bari mapahnya bari ngalajengkeun perjalanan nah beuki caket teh nah aya buluan si eta teh di luhur awak-awaknya Aya buluan cenah pemirsa ieu. Aduh. Naonnya? ih kamu murid dirinya abi tos keparuguh we tos ngendon abi tos atuh kumaha ka geus kitu ngadangu deui eta lebih jelas ngageremna Alah. da abi dina teh mah nya abi weh deui da atuh karena pas ninggal kasarangan ku sora eta Alah. ngagerem langsung jelas eta mah paling harapna nya terus weh deui nah da atas ngedon bisa abi tos ke paruguh lah rasaan teh sieun gitu ya memang abi sempat ngadangu oge gitu saur sepuh kan sepertosnya makhluk mitologi nu karitu sapertos Bogor anu ngawujudkeun nya monyet nya memang pas begitu abi uihkeun teh anjeunna ngalieu Alah. malah Ngaliuk cenah pemirsa eta aduh teu kabayang pemirsanya. abinya sieuna anu saur sepuh teh nya eta Gogor teh mangrupaning monyet tapi mahnya makhluk mitologi gitu mun disebatkeun mah sudah jadi makanya namun ditutup salju mah Kenapa di Nepal? oleh nih teh ulama kan udah mitang duka tah abi Allah alam eta mah tapi Maruringkak juga. soalnya memang rerencangan kan seueur tukang morok itu mah Mohon. kapungkurnya menakan anu kitu di udag tapi sih nanya kajantanan siga kitu mata kabi langsung enggal burung gusuh turun deui nya tah pas istirahat di pos 2 istirahat lah dah capek meureun si istri teh Mohon. keur menuju Ya. halangan kan terus istirahat lah tabu setengah genep kata teh. Setengah genep pas abi menuju milarian headlamp
eta mah abi hungkul nu ngadangu nu ngagerem deui eta teh sanes nu ngagerem nu kumaha suanten istri ceuri eta tapi ceuri nuju ceri suanten istri ya baik lintang ya memang sih ai resiko pendakian nu namina di gunung-gunung gitu mana mulai di hal-hal gaib pasti sih. kayak abi dirinya keun malah dari suanten istri nu kari itu mah terus biasa dah jarang nembongan atuh ieu mah da nembongan pisan mata kawi ngedaonna dirinya teh we deui kan nya tiba nya gua mana teh gunung ih abi teh turun we tah tabuh 7:30 dugi ke pos Simaksi ditaros lah ku anu penjagaan teh kang atas wih deui nah TikTok sih teh tapi TikTok nih asa enggal-enggal pisan sih teh nu lain kayak TikTok paling sekedap sih teh 7 jam 8 jam sih nu TikTok teh abi dirinya sih teh eta jarak sabar jam eta abi teh jarak namanya memang aya lah 6 jam kirang mah sebabna di tabu 1:30 sekedap soalnya kan pas nanyakan kan ngejar waktu teh mohon tadi nanya yang ieu teh nya yang enggal-enggal di camp area gitu kalah ya. jadi kami tos di handap eta tos tenang tah kadinya mah tak can dirinya teh memang rencangan nabi langsung nyarita cenah tadi cenah pas di tenda pas nyuhan yang antosan hujan raas mohon ngadangu cenah ai ipe ngadangu teh nya duka cik teh abi mah teh ngadangu na teh pas abi lajeng di perjalanan dugi kat tadi uwihkeun lagi di tembongan deui Kang kuno awewe teh Kang awewe nya 2 kali pamirsa geuningan di tembongan teh nya geuningan kabayang ya lain Kang keur malam Jumaah ieu teh sareupna deui utama ku ganjil dunu jeung anu nanyakna teh ka luhur teh ka puncak ya istrian pantes we atuh dek di tembongan kumaha nyarita we ka penjagaan teh nya Kang teh nah biar mah sanes teh tuh mun diistilahkeun abi gagal muncak teh heeh da nya di pos dieu pas patkeun teh anu nembongan naon tah cek teh nu nembonganna nya cenah ai nu katinggal ku abi mah monyet tapi rupana kasrem pisan awakna masih gajah lemah ya nya perawakanna masih gajalmi cek teh tapi udah bukut cek teh ya ti ai itu teh perasaan ini ageng-ageng enggak di Cikuray teh aya tuh Kang da orang hutan mah eta pas ku ngalieu nah tuh rewas teh ayo ninggang di abi ke langsung saur si penjagaana teh Kang teh mingguan kamari ge aya pendaki anu ti Bogor itu deui sami nya cuman anjeunna mah ngalajengkeun eta mah da posisina kan seueuran cuman anjeunna hungkul nu ninggal teh jadi henteu nyarios kanu sanes jadi mak kieu Kangnya berarti bener nya lain bodohnya lain bohong deui mah lain sakol geureuy nya di leuweung di gunung puncak itu loban nya seueur janan memang kedah urang teh kedah nya amit heula tah eta intina kedah sasaduh heula tah leres jangan urang lain nya da meureun ceuk inti kasar nama Kang meureun urang teh pamit ada intinya pamit maksudna teh pamit teh meureun kunaon teh kumaha izin heula nya urang mah nyar salametna geuningan nya kieu meureun Kang ceuk kasar mah itu tiasa ninggal urang beureunan urang teh ninggal itu nya jadi aya nu katajong kumaha gini tah eta geulian nu ka usi keur diumpat eta nya Kang mata kalarisan meureun ari sasadu mah kudu nya nah mentak pamirsa balat cingkuring di gentra pas penancanan teh geuningan sami gitu nya anu muncak aya murunya suur atuh pasti meureun ayangan ieu mah meureun geuli aya pesen nya Kang intina Ipeh mah etika meureun nya nya geuli aya pesen kumaha tah kira-kira janten ngatek kitu aing teh bijieun nepi ka alaman sugan we meureun saeutik nama menghindari mengkalaman tah ai ti abi mah nya saat acan ngadaki utamakeun mah tina nomor hiji adab tah eta leres nya ge kumaha nya sami-sami citaan Allah tapi orangnya udah saling ieu lah tah saling ngahargaan gitu nya nomor hiji Kang da meureun
ai makhluk nu karitu mah geuning tos aya samemeh urang aya nya janten anjeunna mah tos terlebih dahulu lah mohon terus nanti kan beli di nya dijagi gitu tina cariosan komo tong dugikeun ka sompral harus gitu soalnya nya abi memang kajantenan kita memang sanes sekali 2 kali sanes di Gunung Cikurayung seueur gitu kami tukang nanyak mah kada seueur carita iya anehna berarti nya nya. jadi kada ngajagi ada pamiarisna ka hiji teh kedua geuningan kada ngajagi cariosan aduh naon eta jeung ragrag deui ieu mah sanes sebenarnya ieu mah setengah ganggu lieur angin ieu kan keur nyaritakeun kieu mah kumaha gitu abi mah lain borangannya sieun ke bawah sima ah gitu yang kurang anda soal kata sok Ari abi mah borangan pembiasanya emang jamnya borangan da ai nu namina sasadu amit heula mah eta wajib eta mah izin heula kanggo kasalamatan urang ayeuna misalkeun tong boro ka gunung kalemur batur emang ka pedesaan batur gitu jeung tong hilap ya barangnya tong hilap nyunkeun video kana jadi sepuh tah eta nu paling penting mah. jadi Eta. kieu merenya da sami-sami wae kangnya teu jauh beda urang di lembur nya nganjang kata kalau tangga merenya kadaya ada benar kurang etika teh dianggo mun di leuweung kitu sami teh mohon disamikeun we meureun pang nah gitulah intina mah meureun nya lah kitunya kitu deui kitu kang keung atuh kang ada pami aloh atuh nya da atuh eta ge nah ditembongan 2 kali mah da lain heureuy atuh penjagana ge teh kengeng wih cenah da hawa tos gitunya tos parawek lah di jalana keur makan rencangan teh di kontek aduh tapi nya alhamdulillahnya kangnya nya alhamdulillah gitu Allah masih nyaah keneh ka abi Nya, katang kulitan tayuan kayu keneh alhamdulillah da rata-rata nu nyeun celaka mah pamula sorangan Tah, eta. soalnya kan teh aya istilah jelema dihakan jurig lah mun kasarna mah tapi jelema celakana ku jurig celaka ku jurig lain ku pamola pamula sorangan ayeuna urang ningali nu kitu tadi urang urung musuh katabrak atau di soledat gugulutukan kan gawir batu atau mas taka teh sok jadi cilaka nya mata kayaknya teh abi teh selama perjalanan turun teh alhamdulillah we nya di barengan ku doa oge meureun benernya nah ku izin ti kolot oge poin nama eta tinu jadi sepuh nah aya di nu bade di caritakeun mang eta Pami yang saya yuk pengalaman mah seueur nya pengalaman mah seueur dia atuh manjang itunya nya kedah atuh pemirsa pilih penasaran anu carita-carita salajengna biasa diantosnya di podcast salajengna amat ya kan manginten kami carita nu ieu mah saya meureun rengse alhamdulillah kitu geuning maraya kang pengasih eta tangguh mah kali di gunung 2 kali deh di gunung kepetingan kamagriban nya kayaan ganjil malam Jumaah deh sama istri mau istri ta istrina gitu kan saya aduh katemongana 2 kali tapi pernah nyalira nya sew nyalira kan eta mah next alhamdulillah dengan rengsenya Kang Ari mun alhamdulillah rengse Kang Mahmud cerita aheng rupina itu tadi teh aya salantek nya mun tadi teh pamirsa aduh pihapunten bilih Kendala. ieu kitu nya cenah kendala videona kumargi tadi teh aya kesalahan sakadikna Kang nya biasa ditinggal we timnya di ending di nya di akhir video lah pangitan pamirsa begitu disimpuring abdi pihapuntennya kami aya kesalahan lepat tina bahasana tina pola laku abi kumaha ieu na sareng tina ieu lah tina lobatina kan kudu bener tina carita atanapi bahasa-bahasa anu ketika ieu pinten dina cariosan bilih aya nu kirang gaos gitu kirang merenah maksudna teh kitu nya Kang lampah mohon pihapunten pisan nah begitu wae pinten ditutup ku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun Rampus. Ini setengah jam. Setengah jam dulu. Ayo, adik kemana?
Iya kadang ngarewos ngomongna. Aduh mana mah anjing. Urang teh kan kumaha? Lain asa kumaha? Bawa sih kadang tinggal anu jadi berangkat. Mana? Lagi aja di belakang.